jeng tepang dangu serang acara matu dongeng enteng pang beberakman Bang Jaya sapara kanca badan rastun hanca dongeng muka tunda carios nyambung judulna balik kelisa kambangan ye dongeng para mitra karangan kiliksa ayuna para wargi saja yang mincak bagian ka para mitra sadaya harita burati sigana teu satujuun aki saruni meneng datang kadinya teh malah ngadenge caritaan burati bah wihara tuluy nyarita deui. Deh, mana yang mabat pikiran dan buka polo teh? Iya rati, ha? Nu datang ke dia teh, apaan aki saruni teh teh? Nu tihulah bantuan ewak sirukala, garungmu kurang ajar teh, ha? Pilah ku mana poho deui? Cek bah wihara bari muncereng. Nyeh burati siri pok ngejawab. Tentu inget mah, tapi rek naon ayeuna datang dari ka dieu. Apaan sirukala jeung sileu nyai mah geus katangkep. Rek naon los-los ka dieu bari nage, hanas barang kirim henteu aki-aki peot teh. Kieu rati ah. Aki Saruni teh ngajak datang ka abah, ngabejaan. Tina perkara sirukala jeung sileu nyai. Cenah mah manehna teh, duana nage geus kalabur ti jero bui. Sarta bakal ngaranya deui ka pilemburan. Tah kulantaran kitu, aki Saruni ngarasa melang. Bisi eta dua garong ngakalahkeun ka abah jeung ka maneh. Numatak ngajak ngabejaan ka urang. Bada urang taki-taki jeung waspada, tak kitu. Cek bah wihara bari pepetah. Maneh nanerangkeun maksud kadatangan Aki Saruni. Memboga niat hade kabah wihara sakula warga. Barang burati ngadenge kitu maneh nangahuleng. Sigana ngarasa kaduhung sagede gunung geus ngomong anu teu puguh. Akhirna pok nyarita leuleuy pisan. Jadi kitu nya kaharti atuh ari kitu mah. Syukur we aya nu ngabejaan mah. Tapi nah yakin si leuy nyai jeung sirukala teh bakal kadarieu. Kuring mah asa kurang yakin abah. Ih, ari mane? Lain ge disebut isi atuh. Ari geus yakin mah. Apaan tadi ge ku abah geus disebutkeun? Eta dua garong da bisa ngakalahkeun ka urang kitu. Nu mata ku da kudu waspada. Jadi urang mah teu kudu loba teuing pikiran. Pokona mah asal waspada jeung hati-hati. Pikeun yang hareupan naon-naon nu bakal kajadian. Atuh lamun teh wae. Teu aya kajadian naon-naon, nya nu mun aya. Sabab eta nu diharepkeun ku urang teh. Tapi sakumaha ceuk Aki Saruni? Eta dua garong teh geus yakin kalabur di jero bui. Mun eta lakeun nyeun urang teh kudu leuwih waspada jeung deui kadatangan ku Aki Saruni ka dieu. Lain kan ukur nyaritakeun hal eta, tapi aya cenjen. Dengatan Aki Saruni geus merepepeling ka abah supaya hati-hati jeung waspada. Pangharepan ka ayeuna ayeuna, nu loba kajadian nu matak bahaya. Lantaran nu bakal jadi masalah lain perkara garong. Tapi aya deui nu cenjen. Budi eleh bahaya ti garong. Tak itu kada tangan Aki Saruni ka dia teh. Jadi asa teu mata rugi cek abah mah. Malah kacida untungna. Ka urang aya kene nu mapelingan. Bah wihara meni sudang laker nyaritana mere katerangan ka pamajikanana. Oh jadi kitu nya atulah geus kaharti ayeuna mah. Hayo tu urang hati-hati sing waspada jeung hati sing ngataki-taki. Bisi ngaya bangsat, bisi ngaya nipu. Bisi aya nu nginjeun duit jeung pare. Omat ulah rek dibere babari dibere kudu dipikir heula sing asak di sing teu bayar cek burati babari pepeta kalah kadinya losna manehna atuh bah wihara meni ngahuleng panon molohok ka pamajikanana ari maneh ngomong naon rati ah kamana wae nyarita deh na make nanya kitu apan cek abah ge kudu hati-hati burati teh cereng harita teh panon ngadila ka bah wihara ieu rati ah. Lain gitu maksud abah teh. Lain hartina ulah rek mere ginjeung pare jeung duit. Tapi kudu hati-hati ngajaga diri jeung kula warga. Bising aya bancang pakebu. Bisi aya nu garong tengah beuting. Ari nu nginjeum atawa nu menta mah katempo dirina. Teu kudu jadi pikiran, gembira ku wani ngorowot onawan mah. Beda deui jeung nu disebut garong. Eta mah apaan maksa nyokotna oge. Bah wihara dari tebang jengkel lantaran caritaan buratiah mata keuheul. Lah, sarua wae lah, abah. Manukur beda saeutik. Ari garong mah nyokotna maksa, ari geung nipu mah bari mamanapan pura-pura hormat. Padahal hatena mah hareupeun meureupan ka urang teh. Bari ngancam nu matak lamun aya nu rek nginjem duit atawa pare kudu hati-hati bising rek nipu. Maka dihese usaha teh, apan ku abah ge karasa. Dagang kudu ngider ka unggal kota. Beak meurang mah beak teutingna tara cukupu saminggu. Nu matak kudu hati-hati. Burati geus katilu sifat pelitna.
Katara dina cerita anana, si Gamsin kasoro rejeki kubatu. Mana yang masuk ayah-ayah wae kalinya nyarita deh. Bus ah, mau ayah tuntuh nah nyarita jumanya mah. Halik ah kami reka cai. Bus murid kena yuk. Wah wihara si Gamsin ngalayana nyarita. Harita kene terus nantu juru turun kaburuan. Lewas init ngejug-jug kapancuran. Dan jeung saenyana harita geus murid geus waktu na salat maghrib. Berarti anggeun teh nyarita deui terus asup ka patengahan rek ngeungit lampu. Di luar geus mimiti harieum panon poe geus surup tongeret geus reang disarada di kebon awi. Mangkuk krecet disarada bari ting kaleper tina dahan-dahan kai. Beangan pamonokanana lalai ting kalayang haliberan. Laki dila kaayaan dikiru perupan, akhirna mah repoek pisan, kaayaan di lembur moyan simpe. Dina kaayaan kitu di sisi lembur moyan ayah jalan nanyak, jeung jataraha loba batuan. Ayah hiji jalma keur limpang, hiji lalaki tengah tubuh. Limpang nabangun ripuh ngalenghoye bakat ku cape. Taksiran tas limpang jauh, daka kara katara mengreng haprani. Ceritanya jengit can katerpo jelas kawan tu harita tegis rada poe. Bekinilah etajal mabuki dekit kelembur. Lampang nabangun lungse, nyeles taya tangan pangawasa si jenuka cila capena. Barang tepi kasih si lembur koloyong etajal mate hiji kasih si jalan. Dik mauk bina batu setengah wujud kemane. Si gana magis tekuat ku cape, renghap-renghap narik napas yang enak. Baham na calawak bari ngehega, kesar norolok sakujur awa. Nasib-nasibna aing hebat kudu ngalaman kieu. Geus dua kali nanangan tungara, dua kali manggih karugian. Dua kali menang ka nyeri kudu kumaha tuh aing teh narek percaya mun kitu pamajikan aing. Pulang siang yang katelener ka aing teh peda. Geus dua kali balik teu mawa duit. Hasil usaha teh bae aku batur bae. Nah, bet kieu-kieu teuing deuleuh teuing imah-imahna teh. Tukar bagian duit, ini malah terang hasil usaha akang be aku tukar jamret. Bayar nawe, sini sadar imai, eta jalma kuman duar bari lumengis. Sidan kurang eli, nyarita selama seling sakapun kekerot siganu ambak. Sesapa sakapun lumengis siganu sedih pisan, sarta sumamat kada jadi pamajikan ana. Oreng eta temang gana tea, anggus dua kali ngerana panas goreng. Hasil usaha nabeak direbut batur, putih lah ditodong kusilunya jeung si Agun. Yang kedua kalinya direbut kurukala barsa di terminal tea. Dan salah namang gana dilapor ke polisi. Lantaran pikiran anak hawur jeung tagihur. Jadi para mitra pedagis air mere duit kira ongkos. Manehna buru-buru hayang balik, nu akhirna perkara manehna teu bisa ditulungan kudu wajib. Padahal hari tamah rukala geus katangkep. Mulai gana lapor masa hanyaho barangna kapinlikti. Tapi kabeh geus kaliwat manggana bati gegetun bae. Manehna kudu tarima kana nasib nu teu miba sarta manehna kudu siap sadia pikeun narima caritaan pamajikanana. Loba kana nahanaha ka dirina. Tapi mudah-mudahan we pamajikan manggana sadar. Sabab kitu pamikir manggana oge. Ah, rek tarima salah we keur wae si imah rek nampak oge. Ayo rumah sasalah jeung dida memang geus kieu nasib aing. Kudu ngalaman rugi alah batali badung batu. Moal modal beak megawe lebih aya kudu tarima kana nasib. Jung manggana nangtung terus musap deungeut koloyong lumpang di lalaunan. Lengkahna bangun lungse terus ngajeung-jeung ka lembur moyang. Oreng manggana teh urang dina anu ngahajang ngadon usaha ka kota. Ngan hanya kal aing mah pinangih jeung karugian. Lain rugi tina dagang tapi duit direbut batur. Mana kitu ge manggana kudu ngalaman sangsara. Bibit picilah kaeun geus militi sirungan. Palang siang manggana bakal ngalakonan. Ngalaman lalakonu bakal sedih jengkul. Soragaan reang dipiring ku sora jangkrik, dialokan ku sora lono. Sarta di sawah reang sora bangkong. Kayaan bener merengkak. Kayaan beki poek, manggana tetep lumpang kalayan tenang. Pipikiran anak kalah kabuki tanjiwure beki deket ka imah teh kalah kabuki tepukuh rasa. Sehingga ayak kila-kila goreng bakal mangihan ka sedih jeng ka purih ati. Bareng jeng suara bedung isa, manggana tepi ka pakarangan imah. Reg manehna ngaraneg heula jiga nu asa-asa rek asup ka imah.
Hatena kalah tiga serebet, cejantung dan didung. Dada sesak asa ingap, kesang tiis nurolok sakujur awak. Gek manggana diuk dina golodong, terus ngahulang mikir-mikir pilampahin. Dengan akal nuhade pikir ngabelaan diri, supaya ulah dinaha-naha kupamajikanan. Manggana gede tuin karumasaan, padahal pamajikanan can puguh gitu. Tapi dah memang gitu sifat manggana. Manehna sieun ku pamajikan teh sieun ku tanggung jawabna. Lantaran salah kimah kudu tanggung jawab kana pangabutuh kula wargana. Tapi akhirna mah pok manggana ngomong lalauna. Deuh, kuburanan-buranan deui aing teh. Apa sieunna teh lalaki nah bet tipis burih deui. Bebeja we terus terang ka pamajikan rek percaya rek kitu mah eta mah kumaha bengke. Sabab dalah di kumaha sagarupa geus kajadian. Memang kieu nasib aing. Ah, rek asup we ka imah susulung si imah can sare. Manggana jadi buleud hatena jeung nantung lalaunan terus ngadeukeutan panto. Sanggeus ngahuleng sakedeung pok manggana ngageroan pamajikanana. Mai, imah, geus sarare acan. Jeuk manggana jempe. Terus ngadedengekeun jawaban ti jero imah tapi silpe. Sigana can kadeng nyeun ku si imah ku di imah atawa memang can yakin. Mai, imah ye akan datang ye. Manggana nyarita deui geus dua kali mah. Jero ti jero aingna si Gana hayang yakin. Eta teh Kang Gana. Si imah can wakaungkapan teh. Memang kudu ati-ati bisin uwah teh jalma sejen. Barek niat jahat. Oh, akan buru-buru atuh bukakeun pantona. Jawab Manggana. Bari rada ngeleper, jep ti jero teh aingna nyarita deui. Bila brig-brig ayah sorang lumpang di nampak lupu. Kalau terak tulak panto di muka, berai panto muka. Lor di imai ngelol tina panto. Aduh, jemingkang gana. Gana merah-merah. Oh, akam gitu. Kumaha tu iya ma akam ngegedor tita tadi. Pukul kuring terewas lantaran. Nyata malum teh we atuh bising aya naon-naon. Oh, keun bae danya kudu hati-hati. Bisa aya bangsat meniru-niru suara akang, apan mah tak cilaka teh. Jurang ka jero tiris di luar mah jeung dicape akang teh. Ceuk Manggana bari kalacat ulah ka imah. Atuh para mitra bi imah teh nyarita deui brug nutupkeun panto. Terus ditulakan deui koloyong bi imah nyampeurkeun ka Manggana. Nugis diuk di tengah imah, bajuna dibuka ngarah kesang rada suwe tuhur. Mojan limpang puting geda jauh kekeh wengesang. Nah meni puting-puting teuing Kang Gana, waya kumaha ti kota. Waya kieu kakara datang, guru berang keneh atuh. Ngarah teu matak melang, da puguh aya mah keur bari pisan. Loba garong, loba bangsat, loba begal jeung sajawana. Imah udug-udug maido we panonotip ka Manggana. Ari Manggana can waka ngajawab sabab bingung kupi jawab. Teuing kudu kumaha carana. Lantaran sabenerna mah Manggana teh ini ti Bandung geus ti kamari, malah geus murid pisan ti Bandungna teh. Kira-kira wanci isa. Mintaya halangan jeung harungan mah Manggana kudu datang ka imahna isuk pabeberang atawa isuk-isuk lamun leumpang ngagancang. Lah nya eta dua kang teh keur sumpeng hate ku bujur. Sabenerna mah geus di kamari balik ti Bandung juga pikulantaran aya perkara nu matak jadi halangan. Kapaksa kakara bisa datang ayeuna. Hampura we imah akang teh da lain teu inget ka anak kasalametan. Jeung lain teu inget ka maneh tapi da geus kitu ka ayaanana akang teh. Geus ditakdirkeun kudu loba kasusah akang teh. Cek Manggana nyarita rada pabaliut. Pangaruh pikiran keurungsi. Kumaha ari Kang Gana, naon maksudna nyarita kitu? Nah Kang Gana teh mangis cilaka atawa kumaha? Jemina atuh ari ini ti Bandung kamari, meni ka karajol jebul ayeuna. Imah katara sumruwas beungeut rada pian. Panon melong ka Manggana. Nah soheula urang mitra.
janda tuli nyarita deui. Salakona mah panjang imaykeun engke lamun sase urang caritakeun kabeh. Hayang mah sing sabar we heula akang hayang minum deui. Manggana megatkeun hila obrolan lantaran da bener kitu. Manehna capek keneh jeung pikiran tagiwur. Ngobrolkeun kitu mah da kudu salase bi imay. Kelobat carita deui jeung nangtung terus nyadiakeun hila cai jeung lalabuhna. Sor disodorkeun ka salakina. Leguk-leguk manggana minum. Geus kitu gap kana asupan hui. Celemuk, aduh. Celemak para mitra sadaya. Diwales. Celemak di dahar bangun nikmat. Salida barang dahar dua nana teu aya nu bisa carita. Sanggeus rada lila manggana ka cai heula, sanggeus beres bebersih jeung bisalin papakean kuna bersih. Geus manggana diuk deui dina urut tadi, pok ngamimitian muka carita. Imay akang teh sabenerna mah keur bingung mutaya papadana, lantaran datang ka ditengan sakadar mawa kasusah. Di kawas biasana akang teh teu mawa duit. Sape ser-peser acan, hari nu jadi lantaran akang teh keur apes diri usaha teh kuguna. Boga hasil seutik dilebut batur, mun teu sadar moal taksi wah imay. Kumaha Kang Gana teu pupuguh teh nyarita teh? Akang teh kacopetan atawa kumaha? Cik atuh ulah-ulah elo nyarita teh bejakeun we nu satara basna. Kuring mah teu tuman ngadenge carita anu direkareka, direkareka teh. Imay bangun teh sabar lantaran geus teu ngina hate ti kamari. Kari-kari aina salakina nyarita kitu, puguh we beuki tagibur hate di Imay teh. Imay, akang teh cilaka deui bae, duit hasil usaha teh aya nu ngajamret. Kabeh lapur jeung kantongna teu katulungan pisan, nu ngajamret kabur nyaho teuing ka mana, tak kitu Imay. Ceuk Manggana bari ngalima, ulang bi Imay ngahulang bakat ku kaget. Riwas campur jeung sedih aya percaya aya henteu. Sakedapan Nabi Imay ngahulang bae panon molohok ka Manggana. Tapi jiga nu teu nempo, estu kosong molongpong lir lodong kosong. Tetempoan kasaput ku rasa bingung jeung susah. Lantaran salakina geus dua kali datangan ukur mawa beja nu matak riwas. Nya sing sabar we Imay da akang teu lain teu usaha tapi darah di kumaha da geuning nasib akang bet kudu ngalaman kitu. Nangkaning modal teh beak pisan, malah mah boga keneh hutang seutik ge. Kababaturan, wayahna we ulah aral Imay da kitu geuning kajadianana. Manggana ngalalemu deui hate pamajikanana nu harita keur ngahuleng siga nu bingung pisan. Tapi tetep bi Imay teu nyarita kalah kabar bae ci panona bariji. Menuju teu bisa katahan, kumanggana katempo kalayan jelas silip pisan tinggurilapna katojo ku cahaya cempor. Dilalila bi Imay teu kuat nahan kasedih, nyung ceurik bangun anu kanyenyerian. Da puguh awewe mah kabisanangan sakitu, Manggana teu bisa majar kumaha ngan ukur neuteup bari neureuyan cidu. Ti korona lok-lok nahan piceurikeun, nahan napas renghap ranjung, tapi Manggana teu kuat nyarita. Cicing wenungan pamajikanana nu keur ngadinggiut ceurik. Di luar sora jangkrik kalanamahan ngeri kana ati. Soragaan kalanamahan lewang, sora buluk mata keun. Komo mun parang aya sora koreak estu mata lewang, jenting saria. Manggana kacida ngarasa sedihna nempo pamajikan bangun kanyenyerian. Ari kitu teh mah pantes sudah puguh sasat katurung katutu. Katitih ku kari-kari harita teh diimay keur kakandungan. Mangkaning geus leuwih ti 7 bulan. Ari salakinu dianalakeun usaha bet nyang dirugi. Maka anu aya di imah nuntutan bea lantaran di imah itu bisa mantuan neangan kipaya. Da puguh keur gede beuting. Utang rawei bayarin loba lantaran unggal aya bubutu. Sok minjem kata tangana atawa kawarung. Nu diandalkeunana usaha salaki, nu keur dagang di kota. Tapi harita para mitra nu diandalkeunana kitu, sasat kalah namahan kasusah. Numatak pantas bi Imay bangun anu kanyenyerian, bingung pacampur jeung sedih. Imay geus ulah katutuluyan sing sabar we atuh. Manggana meupeuskeun ka aya nu sepi jempling, bi Imay rada ngurangan. Harita teh ceurikna jeung cengkat talaunan terus nyusutan si panon anu ngalemereh mapai pipina. Manggana pok neruskeun deui cacaritaanana. Imay, hirup manusia aya nu ngatur,
urang ulah kajongjonan teuing, kudu ingat kana musik balikeun urang. Dari nurutkeun kana hawa nafsu mah memang matak keuheuh jeung matak aral, matak ponok pangharepan. Lantaran akang ge kacida ambekna, boga duit meunang kukumpul salila-lila. Kari-kari geus kumpul direbut batur, apan matak sedih jeung matak nafsu teh. Tapi lalah dikumaha akang teu kuat ngalawan kana kadar. Teu wani ngusir takdir nu akhirna eta cocoba teh datang ka akang kalayan teu kanyahoan. Tah kulantaran kitu geus ulah loba teuing pikiran. Wayahna sing sabar da akang kuat keneh pikeun usaha mah. Loba keneh waktu jeung kasempetan. Nanggana usaha satekah pola. Pikeun ngalelembu hate bi imai, ngarah ulah katutuluyan ulah kabawa kusakaba-kaba. Jeung ulah ngarasa leutik hate. Jep sakadapan mah jempe para mitra, bi imai masih keneh kapangaruhan ku rasa sedih. Can kuat nyarita lantaran piciri kenyelek keneh dina tikoro. Katara meni eurih-eurihun, arimanggana nungguan pamajikanana kalayan sabar. Sora sasatoan leutik nu disarada peuting, beuki jelas kadengena hawar-hawar kadenge aya sora kokol awi, siga namah kagiliran ngaronda geus laliar. Nider narona lembur. Kanggana, bi imai mimiti deui nyarita. Kumaha imai sok atuh sing berageun kajadian geus kaliwat mah teu kudu dipikiran. Sabab akang sanggup keneh usaha, tanaga gede keneh, awak jag-jag keneh. Utuk akang waras keneh, moal kapangaruhan kudu teu bener. Mangkana ngarasa bungah pedah pamajikanana geus tenang deui. Sok sanajan masih keneh eurih-eurihun. Kabeh caritan akang kukuring teh kaharti. Da kuringnya lain sedih mikiran kajadian nugis tumiba, tapi asa teuing-teuing kajiku jalma nugis tega ngarebut rejeki urang. Ih, ari mane? Mata kitu ge lain rejeki urang, meureun eta teh rejeki manehna. Da rejeki urang mah nugis asup kana beuteung urang, keun bae sing sabar imai. Ikhlaskeun we najan teu rido oge. Da geus bungkuh dibawa ku batur, kitu dibawa kabur. Cek mangganda bari ngarahuh narik napas panjang. Panoneuteup ka bi imai. Nya tapi da keukeuh we basa ngabedegel kana hate atuh. Estu teu ngaraskeun pisan kana susah teh nya. Kuring mah ngarep-ngarep beurang peuting sarta ngadoakeun sangkan salaki salamet jeung bisa usaha. Tapi naha bet kalah kieu kajadianana? Mangkaning urang teh hutang loba tuh, kanggana. Da puguh kuring teh da loba bubutuh ari nu diancokeun bawa duit. Apan matak bingung eta teh kanggana? Jeung dipiraku akang teu nyaho. Apan kuring teh tara ngalahirkeun ieu teh? Si Utun geus leuwih ti 7 bulan sakedeung deui ge bakal ngagubrag. Rek di mana waragadna da kudu boga duit keur sasadiaan. Bingung kuring teh kanggana? Ceuk bi imai bari ngareret ka salakina. Nu direret ngarahuh deui narik napas panjang, pok ngajawab bangun anu koream nyarita. Ih, ari maneh nyatang tuwe akang ge nyaho. Maneh teh tereh ngalahirkeun tapi lain hartina akang ngantep. Atau lain hartina akang teu ngarti. Tapi nya kumaha atuh apan sagarupa ge geus jadi kajadian. Duit akang geus beak, modal dagang geus beak. Nu tinggal kari parabot dagang. Kitu ge nu batur saware, ayeuna mah kieu we imai, keun bae. Keun maneh ulah loba teuing pikiran, kabeh ku akang rek dipigawe kalayan hade. Akang rek usaha deui, pikeun mayaran hutang, jeung keur nyayagikeun biaya ngajuru. Maneh mah sing tenang-tenang we ulah loba teuing nu dipikiran, bisi matak gering kana awak. Anu temahna matak cilaka atawa matak gering ka si Utun nu aya di jero beuteung. Keun ayeuna mah pasrahkeun we ka akang. Mane mah teu kudu milu mikiran perkara hutang ka tatangga jeung ka warung. Akang nu bakal meresanana. Da heueuh kaharti ku akang ge sabab akang rumasa teu cukup mere balanya. Tapi da lain ku lebar ieu mah bakat ku eueuh. Da geuning urut ditodong ku si leunyai ge lain saeutik. Sasat sakabeh modal dagang akang dirurun. Teu aya pisan nu nyesa kitu ayeuna mah imai lah. Mangganda teu weleh ngalelemu ka bi imai. Tina wahing kunyaah jeung rumasa loba kasalahan. Alatan tina kahirupan loba kahalangan. Loba halang komo lamun teu usaha, sedeng usaha ge aya bae gugudana.
Lain gitu maksud kuring tekang gana ari perkara usaha mah kuringet garti. Akan tentu bakal sanggup kene, tapi apaan usaha teh kudu ku modal. Komo ari usaha kana dagang mah. Atuh lamun tani kudu aya sawahna, sedeng urang mah apaan sagala kurang. Tah kulantaran kitu nah kudu kasaha nginjem nepi modaleun teh atuh. Cek miimai bari nitip ka Manggana. Nu ditetep unggut-unggutan teu lila pok Manggana nyarita deui. Nah soheula, Mitra. Thank you.
eta Manggana tuluy nyarita deui. Kaarti ku Akang ge mae kieu geramai. Akang rek nyoba-nyoba ngadeukeutan ka bahwihara susuganan manehna karunyaeun ka urang sarta mudah-mudahan mere nginjem duit keur modal atawa duit keur biaya ngalahirkeun jeung keur mayaran hutang. Da lamun geus meunang Akang rek usaha deui ka kota pikeun mayarna. Kitu maksud Akang teh. Kumaha kaarti kumaneh mae? Kaarti kaarti na mah Kang da kuringnya bisa ari nginjem mah. Tapi sing inget Kang Ganda bahwihara teh jelema beunghar. Pamajikanana rada jelema telenges. Teu boga rasa-rasan kuring mah inget keneh kana kajadian geus kaliwat. Boga hutang pangaji 2 liter ge meni poe sore isuk nagihna. Atuh komo lah boga hutang nu gede pangajina mah. Sigana moal burung unggal jam nagihna oge. Ta eta anu jadi kasieun teh Kang Ganda bisi matak goreng tungtungna. Cek Biimai bari neuteup seukeut ka Mang Ganda. Biimai rada salempang rek minjem ka bahwihara sok sieun matak sangsara. Ah, ulah loba teuing kasieun Imai. Keuneu urang pasrahkeun ka nu maha kawasa perkara eta mah. Nu penting mah asal urang na we boga kasanggupan pikeun mayar sarta tarima kana hutang. Geus ayeuna mah ulah loba teuing pikiran yeuh ayeuna mah. Geura urang sare geus peuting. Keun bae ieu mah urusan Akang. Mang Ganda akhirna mah ngajak mungkas obrolan. Sabab moal aya tungtungna marebutkeun perkara nu teu aya buktina. Atuh Biimai teu loba dicarita terus nangtung lalaunan sarta harita keneh beberes. Piring kotor urut barang dahar sanggeus tarapi. Duanana arasup ka kamar jep teu aya dinu kadenge. Kaayaan Mang Ganda jadi sepi jempling di imahna. Kocapkeun kaayaan di luar beukiti iseun bulan anu ngansapasi geus meuliti tembong. Dibaturan ku bentang nubaranang tingkari ceup matak waas. Langit anu bersih helir permadani di awuran ku emas intem. Dina kaayaan kitu lembur moyan karasa sepina. Pangisina tali brasare. Dijaga kurona nu tara aya latna. Unggal peuting aya bae. Harita ge nyakitu nu kagiliran ngarona ngider bae ngurilingan lembur. Pikeun ngajaga keamanan lembur. Kacaturkeun isukna hayam reang kongkorongo panon poe geus mimiti tembong deui. Cahaya nu beureum keneh nyebrot mata kresep. Budak nu ceurik meni reang nu kacarai ngalut bari marawa ember atawa lodong lantaran kacai rada jauh. Buduhan usum halodo keneh. Lembur moyan kaciri hirup deui lantaran haneuteun ku sora sasatoan nu disarada. Malah sora jelema ge teu kurang-kurang. Komo para mitra, hiji indung nu rada cerewet isuk-isuk geus gegerewekan nyarekan anakna, nu umum mani atawa nu kebluk sarena. Dina kaayaan kitu, Mang Ganda geus ngajejentul hareupeun hawu. Bari siduru panon molohok kaluar panto dapur ngahaja dibuka. Atuh cahaya poe panon poe beuki nu beureum teh, meni nyorot ka jero dapur. Seuneu di hawu ngagugudag, seeng nyeng sreng, ari Mang Ganda ngahuleng mikiran nasibna. Ngasakeun rencana nu rek nginjem duit ka bahwihara. Harita teh dipikir dibulak-balik dibeueung diutahkeun. Ngarah teu mata kaduhung akhirna. Sabab ari kangaranan nginjem mah kudu daek panas ceuli ngadenge nu nagih. Mana komo lamun nginjemna ka bahwihara. Nu geus kasohor rada rewel jeung pedit. Utamana mah nu jadi pamajikanana sok loba pisan alesanana. Mun nagih tara cukup ku sakali. Dina kaayaan kitu pok Biimai nyarita. Kang Ganda, punten apa nganungguankeun heula seuneu yeuh kuring rek cai heula. Itu loba piring kalotor. Beurang masuk loba batur anu nyeuseuh. Cek Biimai bari meresan parabot kotor. Kana boboko Mang Ganda nu keur mikir rada ngarenjag pok ngajawab. Eugeuneh urang tungguan ku Akang tapi kade ulah lila teuing di caina Akang rek liar. Misi nu ditepungan anak ini kanu jauh mangkani ngisok nyaba ka kota batur mah. Reka mana Kang Ganda? Reka si Abah teh ya? Biimai nanya bangun penasaran. Hayang yakin kana permaksudan salakina. Oh apaan geus dicaritakeun ka maneh ge jung atuh buru-buru. Misi berang manten jawab Mang Ganda bari ngareret. Ari Biimai teu ngajawab deui terus we init kacai. Dituturkeun ku paneuteup Mang Ganda. Biimai nuleumpang ngarada ngagegag matak ngarahu. Pikeun Mang Ganda mah malah mah meni humandeur.
bari ngusap beungeut tina wahing kuwatir ka pamajikan jeung bingung ku nasib nu tumiba ka manehna susahna kalah anamahan. Waduh ayaya we pikiran ente keur ka karate rek boga anak hayo disadiakeun ku pikiran. Narek kumaha jagana yeuh kakara rek ngajuru geus matak bingung. Kumaha lamun geus lahir budak teh? Matak bingung hutang loba modal beak duit eueuh pamajikan rek ngajuru. Matak bingung yeuh. Nanggana ku kudu tu sorangan bari siduru. Sidin emah teh kapalire panon kalah kamolohok kahayam anu keur ngasuh anakna. Indungna hiji anakna aya kana salapan laleuti keneh. Tapi hayamah teu ngarasa bingung si jana teh. Gumbira pisan ngasuh anak nu sakitu lobana teh. Manggana jadi era ku hayam nyeh seuri terus unggut-unggutan. Pok ngomong sorangan. Ah, bener bodoh pisan aing teh na make bingung rek boga anak hiji. Hayamah sakali ngasuh aya kana salapan tapi teu aya tanda-tanda bingung. Malah juga gumbira pisan. Manehna ngoreh neangan hakanun lamun geus manggih anakna di geroan. Biribit sakabe anaknya nyelampur keun terus maracokan hakan minang oreh inungna. Heh, bener eleh ku hayam aing teh piraku aing teh bisa leuwih ti hayam. Apan manusia mah boga akal jeung tareka. Nya bener aing ge kudu usaha jalan mah kumaha we keun mun geus kaliwat mah. Teu kudu jadi panghalang kana pamaksudan urek dipaju. Mangganda jadi marah mai ayeuna kasumpeng hatena geus peurai. Jeung manehna nangtung, manehna nangtung, barang ngaret kana habu tetela sinupari. Loh, aing kajongjonan teuing ngalamun teh. Yeuh seuneu nepi ka pareu, mangkaning katitipan aing teh. Ih, suluh nurus tunjung bener-bener. Heuh, maju ku sorangan atunya hayang diasur-asurkeun wae suluh teh. Cik Manggana bari terus dongkok ngasurkeun suluh. Hari teteh gurus sini hurung deui. Geus kitu Manggana terus asup ka tengah imah porosot sarungna dibuka. Terus disampaikeun kana korsi sarta hari kata keneh Manggana dangdan. Disalin baju kunu rada pantes maksudna rek nepungan ka bahwihara. Rek minjem duit susuganan dipercaya. Sanggeus sering sedandan geus Manggana diuk dina palupu. Terus ngalamun bari nangkep tuur. Mikir-mikir pikecapeun ngarah gancang ka harti ku bahwihara. Maklum ari rek minjem mah boro-boro loba. Najan saeutik ke kudu apik nyaritana sarta kudu make gaya Arjuna ngarah di pikarunya. Nyarita teh kudu leuleuy jeung matak minah kadengena. Beda deui lamun aya nu nagih, sora teh sok robah jadi niru-niru sora Bima, panon bolotot sora ngorom, ngos Paramitra sora ngagerem semumutru. Jadi Paramitra sadaya, aikeur nagih sora kudu di Arjuna aikeur nginjeum sora kudu jiga Arjuna, lamun aya nu nagih sora kudu jiga Bima, kitu. Aduh. Aya dewe dongeng. Leuwih ka dieu lah Paramitra waktosna seueur. Enjing urang teraskeun carios nyambung judulna Balik ti Nusa Kabangan karangan Ki Leksa. Mangga wilujeng kantun bae permios.